Sakitu geus ditungtun urang ku Syekh Nawawi nawaitu sauma godin an ada fardhi syahri didopatkeun tah Ramadhani hadhihi. Jadi Ramadhani didopatkeun kana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Geus ulah aya nu ribut Ramadan jeung Ramadhani kuari mah urang akurkeun Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Mun aya nu nanya pada itu mah cenah Ramadhani Ramadhani atuh cak jelema nu teu ngaji ka ditu bae sia tanyakeun ka Ki Uci hayang ditampiling sia ku Ki Uci. Ngaja-aja nya nanyakeun Ramadhani ah ku aing sia. Saya mah keur carita penting tetep kudu niat unggal penting lamun teu niat wajib nyana ngalaksanakeun imsak lain puasa. Imsak haram nyana barang dahar nginum jeung jima sarua jeung nu puasa. Sanajan status nyana teh teu puasa tetep bae wajib imsak ke wajib qobo.